Bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam nyelap di bilik, nu ngajawab salam jika geus hayang balik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihi kitaban ajaba fihi min kulli shay'in hikmatan wa naba. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumid dzikra. Amma ba'du faqad qala Allah ta'ala fi ayatihil Qur'anil karimah wa huwa asdaqul maqalah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum al-ayah ila akhirih ay tamimil ayah. Wa qala aidan fi ayatil ukhra Bismillahirrahmanirrahim. Sakit doang bawa ngesara es murad. Bismillahirrahmanirrahim. Oh hayang panjang, ngomong hayang panjang gitu pokoknya. Hayang panjang bae apa panjang jasa. Geus peuting kieu hayang panjang jasa. Laju nu heuras tanu leuleus. Heuras peuting-peuting kieu. Laju heuras bae apa heuras jasa. Oh bobo. Geus peuting jam 12 hayang panjang jasa, heuras jasa kuat moal. Moal senep, moal eungap, ripuh. Bismillahirrahmanirrahim. Panjang tuh mah hayang nuluh panjang maehan eungap teh sanu eungap geus teuing kula mah eungap ge geus bari jeung wayah kieu mah lain wayah ngaji wayah sarenya geus wayah balik tapi leus teuing ya hayang ibu-ibu panjang dipanjangkeun saku ge maksakeun mak ulah hayang leuwih panjang maehan lamun kudu jujur ieu ge geus ngabeakeun mun kadeuleu kumakolot kanjut ke peot makolot dong selain wayah ngaji boleh. Man amila salihan min dzakarin wa unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan al-ayah ila akhirita milayah sadaqallahu al-azim wa sadaqa rasul habibul karim wa nahnu ala dhalika minaz zahidin wa zakirin walhamdulillahi rabbil
wa bima'na wallahu a'lam wa bil haqiqatil murad bidzalik wa qala an-nabiyyuna wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi salatu wasallam idza kana yaumul qiyamati yu'ta bi arba'atin nafarin 'inda babil jannati bi ghairiyatil hisab wal adab. Mipitwidi ti para kiai nadapang dua kasaganap para alimil ulama selaku tokoh terkemuka, tokoh masyarakat, tokoh agama, para pimpinan majlis ta'lim, pengasuh pondok pesantren lam yuzgar ismuhum ta'diman wa takriman lahum, anu tasami-sami hadir di haflah anu barokah bil khusus sayyidi wa syekhun al-alim al-alam al-mugarram wal mu'azzam pun gurang sadayana akhinal mahabub selaku pengasuh pondok pesantren Darul Mubtadi beserta segenap keluarga. Urang doakeun para masai para kasepuan guru urang serere anu jelas parantos nampi kamuliaan ti Gusti Allah, muga sing ditambih-tambih kamuliaanana amin. Segenap aparatur pemerintah baik sipil maupun militer minal RT wa ilal RW beserta jajaran lam yuzkar ismuhum ta'diman wa takriman lahum. Yang sama saya hormati dan saya muliakan, semoga para pejabat-pejabat yang ada di lingkungan kita khusus Allah jadikan pejabat-pejabat yang amanah amin. Segenap para panitia penyelenggara PHB peringatan Isra wal Mi'raj anu tos berjuang bahkan berkorban ti kawit harta tanaga pikiran jeung sajabana ti awal gaduh rencana duikeun ka ieu wengi terlaksana anu sakieu meriahna alhamdulillah sakieu sesana lamun dihitung ku kula lebak eneh jigana sarebuan mah aya jeung sendal-sendalna. Oh ieu sesana sakieu alhamdulillah. Mudah-mudahan segenap para penitia penyelenggara anu tos ngayakeun ieu acara sadaya perjuangan jeung pengorbanana ti awal gaduh perniatan duikeun terlaksana ieu acara sing kalebetkeun ku Gusti Allah semata-mata manusia anu yad'u ilallah amin. Malah mandar kenging janten manusia anu bakal bahagia jaga di yaumul kiamat keun kalebetkeun kana ayat ulaika humul muflihun amin ya rabbal. Bil khusus para bapak, para ibu, para bapak muda miwah pamudina teristimewa pemain inti dina ngaji bejana ninini jeung aki-aki masih manawi aya. Muga sadayana para jamaah, para bapak, para ibu hadirin wal hadirat urang sare kempelna dina haflah anu barokah sing dihujanan ku rahmat sareng maghfirah Allah subhanahu amin ya rabbal. Akhinal kiram wa akhinal mahbub selaku meratibul acara pemindah waktu garis nyang geyeng bapak protokol anu parantos masen waktos kaji simpiri ibadah semoga sadaya ku Allah subhanahu wa ta'ala jenna oge ditambih-tambih kamuliaanana. Akhinal mahbub selaku qori internasional wal qori muga anjeunna oge dina saah ayeuna urang doakeun ku Allah sing pasian kasehatan kalian panjang umur kalian umur anu barokah amin ya Allah ya rabbal. Puji nu jadi panjang ati muga nyici ka Allah Rabbul Ijati anu pantos maparin ka urang sanimat jasmani serta ning rohani sing alhamdulillah urang sare dan ieu wengi tiasa silaturahmi dina raraga memperingati Isra wal Mi'raj baginda Nabi mugi urang sadayana intina dina ieu ngaji urang kalebetkeun manusia anu ngahempak marbayak sa mungguh Allah Subhanahu wa taala ditilai manusia anu keur ngaji amin. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Lanjut. Oh, jauh kalau mengadakan dapi ya. Sampai subuh kuat. Oh, kita mulai pengajian penyiksaan kolot. Naon kituna sebab orang teh wajib ngaji. Naon sebab nemantak wajib ngaji lantaran orang teh dicipta ku Allah teh tujuan pikeun ibadah ka Allah subhanahu. Lamun urang teu ngaji pisah kumaha jelas sanajan jelmana kasep jasa gagah jasa geulis jasa denok jasa beunghar jasa tapi teu ngaji asana ripuh hirupna komo nya goreng nya balangsak hideung monyong doang corong teu daek ngaji atuh parah. Di mana urang ripuhna lamun teu ngaji lantaran urang teh wajib ibadah. Diceritakan kupun guru orang tipain tugas orang teu aya anu sakla adalah pikeun ibadah ka Allah subhanahu
men nyaritakeun ibadah rupa naon bae ibadah tin mulai ibadah anu mahdhah wa ima ibadah anu gair mahdhah ternyata perkara ibadah teu cukup ku daek perkara ibadah teu cukup ku hayang cukupna ibadah kudu syarat sahna ilmuna ibad wajar mun urang wajib ngaji cak ulama labuda li abdin minal ibadati ma'al ilmi wa ila amaluhu habaan mansyurun. Maka ialah alasana orang wajib ngaji setik tujuanna limas lahatil amal nu jelas ringkesna ieu ngaji geus penting mun urang teu ngaji hirup rip bisik teu percaya hirup ripuh nu kaduana coba ingat-ingat di dieu ibu-ibu aya pangajian saminggu sabaraha kali isok ngaji Rajaban aya unggal tahun Muludan aya unggal tahun laju sok hadir alhamdulillah unggal minggu pengajian ba Rajaban panghareupan ba Muludan ge aya ba tapi pan buktina mah akhlak ya kadang-kadang kos kieu bae ngaji bae Rajaban bae Muludan panghareupan bae jepan kadang-kadang jakasa kalak salaki mah ieu akhlak atuh kos kitu bae nak sare tara nawaran ka salaki kadang-kadang ditawaran ngomongna hareudang segala naon. Bapak-bapak ge same bae ngaji mah pengajian bae Rajaban aya bae mulai atuh jabangon mararah mah atuh sok tabeng bae nu tani ku tanina teu eureun nyekserkan galengan deung-deung dimindahkeun pager bae padahal mah sok ngaji bae nya ge nya nu dagang ku dagang na dagang bae tetep bae kadang-kadang aya ngabohongna eta dagang padahal mah ngaji ba coba kumaha lamun teu ngaji terutama ibu-ibu ngaji bae loba ibu-ibu pengajian tibatan bapak-bapak tapi ahlakna kadang-kadang ruksakeun ibu-ibu tibatan bapak-bapak ngaji bae tapi kadang-kadang loba jasa kasurupana komo lamun teu ngaji maka wajar hirup wajib ngaji untung jasa jalma anu ngaji bo ieu ngaji mah model ki kakalapa-kalapa aya dong dirangkas bae padahal mah tangkalna eueuh. Coba jagi suka dia mau ayam kalapa malam menia jalan hayang kalapa mah 15.000 hiji mah ngaji ku ada gratis pak kapolsek lamun hayang kalapa minta deui pak gratis masih banyak pak di dalam pak gratis tapi jangan harap kalau besok kesini mau kelapa habis kenapa pengajiannya selesai betul ieu teh hebatna ngaji untung na ngaji pang gede-gede na untung di dunia jalma ternyata adalah manusia sangus nu pandai syukur ke Allah adalah manusia nu daek ngaji naon santri untung nu gede untung na jalma nu daek ngaji dihampura dosa ku Allah subhanahu ulah geus calik ngahempak marbayak sajiga ayeuna najan barjing culak-cilek nya neuleuan sendalna cak nabi banding takala liat ta'allama ilman ghufira law qabla ayakhtua sahajal makna anu ngalengkah dua peanana sejarek tolab ilmu ngarana endok ngaj satacan ngalengkah dua peana geus dihampura dosana ku Allah subhanahu betapa untung jalma nu daek ngaj komo jalma geus bisa ngaj ulah diomong karak ngaji jalma geus untung komo mun bisa ngaj doang tadi korinya kasep saurana ngunahan suarana panjang doang tengahkan kayak jos eta mah doang nalok naga belut mata mah panjang suarana bersih lesang resep kan tadi kori mah hayang tebuga anak itu eta bae atuh hese mah hayang jadi anak itu hese non masalah kaset salah mana ge goreng ya anak mah kadang-kadang kumaha bapak mah mahau kata mah putih atau asana hese geus eta bae lah tapi masalah naon masalahna mah hayang nyana molekul bogoh teteh bogoh teh maehna mal bogoh ulah maehna walage nu goreng kieu hayang ka mah nini jeung naon harenak neuleuna geus peuting jam 12 dihareup nini kabeh eueuh bae piharenan asal imang ngaji setengah jam geus cukup lah ulah jalma nu daek ngaji mah nu bisa ngaji leuwih ti untung doang tadi ya Allah setengah jam ge henteu asana 5 juta maka dunia lamun kakak dagang kalapa hayang untung 5 juta sabaraha puluh ka kakak ngawarung boga toko najan gede hayang untung 5 juta sabaraha bulan leuwih parah hampura tukang es mun hayang 5 juta sabaraha bulaneun ka mana ngiderna dengan ngaji
Sadaqallahul aliyul azim. 5 juta ngaji kurang mah yang 5 juta ikulananya ka mah yang 5 juta diberi sabaraha bulan sekali bere 15 juta ge kamari kabagana jual sawah mitoha setengah jam ge henteu nek hampir 20 menit kurang semen 5 juta hayang anak bisa ngaji asana mah moal anak nage nu ngaji eta 20 menit kurang komo pula nek saja ya bapak-bapak ngaji lain doang kos gitu asana kujang jauhon 5 juta orang mah bah 700.000 ge ngajina 7 puting eta di kuburan betul teh kunaon sebabna ulah loba omong kurang ilmu atuh tadi mah cukup ilmu na bah tapi ulah nyesel ulah hewa ulah terugi teu naon saminggu 700.000 uyuhan eta ge geus dititah RT mah henteu gaca dengan ngaji untung teh kamari meh 6 bulan Rajab goreng saban masih kene kula nanyakan aya kene cenah 13 sampan sedeng 5 juta kali 15 sabaraha duit teh kurang tidak ke bulan puasa kuari ngalamun keneh gula can boga minyak geus ngumpulkeun 3 kok tadi kapake di bae heeh urang mah lieur pusing non sebabna telok ngaji sekali ngaji na urang mah lain ngadengekeun ngaji nu ngaji mah ngaji bae nu ngobrol mah ngobrol bae nu mantak wajar urang ngadoa teu diijabah bae salat teu endah bae padahal mangaji bae lantaran ngajina ngobrol ba nu mantak urang mah kos kieu ba ngaji bae kadang-kadang polongo ba jadi kita ngaji agar tidak polongo nyaho polongonya ha ya polongo geus ulah dibejakeun geus puting gerang geus bersih ngaji geus balik wal ansa salatullah wa salamullah ta'andur silahum ila habiban wa safina qurrata ayunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi salatu wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah ila yaumil qiyamah khususna urang selaku umat akhir zaman muga sing ditakdirkeun ku Allah jantan umat manusia mungkin di yaumil qiyamah aya di bawah taungan sapatul ujma'na salamat yaumil qiyamah amin ya rabbal hayang salamat di yaumil qiyamah mun hayang dengein non cenah dengerin inna anjakum yaumal qiyamati min ahwaliha wa amwatiniha aksarukum alayya salatan kakuping teu kadenge teu torek merunturan saker bedasna isor mang basna teh kena trebel semet deh anu hees dong nih kadenge teu halo kakuping teu laju ka harti teu ih pantesan molhok doang simet horeng kateng eta ati cakang jeung Rasulullah inna anjakum yaumal qiyamati min ahwali wa amwatini aksarukum alayya salatan ternyata intina manusia nu bakal kenging taungan sapatul ujma di yaumul qiyamah salamat jaga di yaumul qiyamah adalah manusia anu loba lisana basuh lisana selalu ngagungkeun Kangjeng Rasulullah loba maca sholawat pengpengker ngaji kagol peuting subuh kajian ibalik Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi Allahu sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi sakali da'i sallallahu Nama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi mugia urang sadaya ku berkahna ieu acara
urang dihampura dosa ku Allah Azza wa Jalla. Sallallahu lama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Lamun urang hayang salamat di dunia dugi akhirat, ulah wani ninggal salat sebab salat teh amanat. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Lanjut, can ngantuk, can hayang balik, can cangkel. Alhamdulillah, ternyata itu tadi nu hadir jalma nu tegableg rasaan kabeh. Di jam 8 diuk sampai jam 12 can cangkel, can naon teu saradar meureun. Coba siring ciwit. Karasa teu cangkel teu. Itu jadi mah henteu. Hayang balik encan sendal neulean bae. Lanjutkan. Aya kuda keur ngajubleg, mobil Perosa mawa gabah. Kadenge aju ka harti teu? Aya rangda rada gebleg, diperkosa kalah minta nambah. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Cak Allah dina Al-Qur'an, kadzalika yubayyinullahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Sampai subuh. Ternyata mun urang iman ka Allah kalayan kasampurnaan iman, rek ningali ku kacamata agama daek mikiran tentang eusi kandungan ayat. Ya hirup ternyata dulur teu aya jeung ripuh, teu pantes papasean, teu pantes teu akur jeung dulur, teu pantes pasea jeung tatangga. Naon nu nyeun sabab teu akur jeung dulur, naon nu nyeun sabab urang pasea? Sabab ternyata geus diterangkeun, dijelaskeun sajelas-jelasna ku Allah dina Al-Qur'an. Nu teu jelas teh lain Al-Qur'an, nu teu ngajelaskeun teh lain Allah. Urang kadang-kadang nu teu jelas ai kahayang gede kadaek eueuh. Betul? Allah mah geus jelas dina Al-Qur'an ngajelaskeun sakabeh sesuatu. Kalau dijelaskeun dina Al-Qur'an, la'allakum tatafakkarun, mun urang daek mikiran. Coba tinggali ku urang ningali sejarah-sejarah dina Al-Qur'an. Parantos kamaklum ku urang sadayana geus nyaho urang kabehan Al-Qur'an lain kitab sejarah, tapi Al-Qur'an nyaritakeun sejarah. Sejarah Al-Qur'an nu dicaritakeun ku Al-Qur'an sadayana teh lain sejarah biasa. Sejarah anu sangat luar biasa, termasuk Isra wal Mi'raj adalah cerita sejarah yang diceritakan oleh Al-Qur'an. Maka sejarah Isra Mi'raj lain sekedar hikayat anu dicipta ku ulama, tapi memang geus nyata terjadina, dijelaskeun ku Allah dina Al-Qur'an. Jelas. Tapi mun kurang dianalisa, teu aya sejarah dina Al-Qur'an selain sejarah Isra wal Mi'raj anu dikawitan ku Allah ku kalimat tasbih. Al-Qari nyarita subhanallah
subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram. Saking istimewa luar biasa na sejarah Isra Mi'raj, sampai-sampai Allah naruhkeun ka maha suciana pikeun ngajamin kana terjadina Isra wal Mi'raj. Alhasil nu jelas di awalan ku kalimat tasbih ismun ieu teh hiji aran pikeun ngamaha sucikeun ka Allah. Intina bahwa sejarah Isra Mi'raj lain sejarah nu biasa melainkan sejarah luar biasa, sampai-sampai Allah naruhkeun ka masucianana pikeun ngajamin kana terjadina sejarah Isra wal Mi'raj na baginda Rasulullah Muhammad. Tapi kula moal nyaritakeun Isra Mi'raj hiji geus dicaritakeun ku guru urang ti Payun, nu kadua bulan Rajab na ge geus lewat, nu katilu teka tepi ku ilmu kula lantaran nyaritakeun sejarah Isra Mi'raj anu luar biasa lain kula potonganana anu kakarak mengenal syariat, pacan ngarti kana syariat kakarakeh mengenal kana syariat. Nyaritakeun Isra wal Mi'raj men hayang ES hayang ECS jalmina lain model kula picanu nyaritakeun pijalmaeunana, tapi manusia anu bener-bener arif billah, anu bener-bener punya kemampuan pikeun wusul ka Allah, anu ngarti lain sekedar ngarti kana tauhid pan tasawuf, tapi anu ngarti kana salak duka ilmu tahakkuk sehingga mampu nembus ka Allah subhanahu. Urang kadang-kadang ngaji kodang kieu ngaji ya ieu pan urang ngajinya kabeh hayang pahala hayang ganjaran tujuanna hayang salamat tina siksaan, tapi kadang-kadang pan urang ieu ngaji loba nu tacan salat isya doangna ieu datang ka imah peuting model kieu mah atuh asana jeung subuh dihijikeun salat isya. Bener teu? Mas ngaku belusim sarobay kula ge non kula kieu lain ieu mah jubah atukeun usaha ieu mah. Ternyata Allah mesti ceritakan di Al-Quran, tapi kula mau nyeritakan Isra Mi'raj intina luar biasa sejarah Isra Mi'raj geus dipetik ku guru urang moal kaharti ku logika akal tengakuran kana adat kebiasaan, sebab ieu perjalanan Isra wal Mi'raj semata-mata kehendak Allah, hanya iman nu bisa nampi kana sejarah Isra wal Mi'raj. Ngen urang petik bae hasil gancang tutur caritana, memeh urang ieu carita ka mana-kamana supaya gancang anggeusna suku-suku geus ieu ngaji setengah jam cukup lilana haseum kabarakat bisik di daharna. Carita Isra Mi'raj nu nyaritakeunana jalma hirup dicaritakeun ka jalma nu hirup, plus salat ge geus diceritakeun nu nyaritakeunna jalma hirup nu migawena ge jeung jalma her aya teu nu pae salat aya di salatkeun. Maka kula mah moal nyaritakeun Isra Mi'raj moal waka nyaritakeun salat da memang geus dicaritakeun rek nyaritakeun hirup bae, sebab kula yakin inu hareup kabeh jalma hirup kabeh aya bobongkong wa tuh kan. Lamun kula nyaritakeun paeh lain dalil lain hadis geus peuting kieu bisik mah lolos ngadengen carita paeh. Kula mah moal panjang lebar rek nyaritakeun hirup bae lanten inu hadir ka polsek ge hirup keneh, babinsa hirup keneh, sapam hirup keneh, RTG alhamdulillah. Geus kula menak nyaritakeun hirup bae kaharti teu kaharti, dengekeun dek teu dek sabodo teuing. Naon ari hirup? Cak tadi lamun kurang di pikiran i ayat segala sesuatu geus diceritakeun ku Allah dina Al-Qur'an, termasuk urang hirup diceritakeun dina Al-Qur'an. Tujuan hirup diceritakeun dina Al-Qur'an. Beres hirup diceritakeun ku Al-Qur'an. Ka mana sanggeus beres hirup diceritakeun ku Al-Qur'an. Naon nu teu dijelaskeun, nu teu jelas lain Al-Qur'an, urang nu teu jelas. Hayang salamet, hayang bahagia, tapi teu jelas jalanna. Betul. Maka termasuk hirup orang teh dihirupan sanu ngahirupan Allah subhanahu.
teu aya tujuan dihirupan cek Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tujuan hirup orang teh jeung ibadah lain jeung tiktokan, lain jeung ngomeh HP teu puguh jeung ibad. Tujuan buah tina ibadah sangkan urang bahagia salamat dunia akhir, berarti ieu hirup intina urang keur berupaya sangkan urang hirup bagja bahagia salamat dunia akhirat sesuai doa Robbana atina fid dunya wa fil akhirati wa qina ada. Menhirup hayang hasanah dunia hasanah akhirat salamat min iqabilah. Hirup sabenerna hirup ulah sekedar hirup mah kotok ke hirup tek diserkeun yang kotok kitu kotok mah teu peduli boga dendengan main koreh bae meong ge hirup Kak, tapi urang ulah doang meong ulah salah hirup. Meong ngakan berkat kiai sekalipun teu doraka, meong mah kiai nabi nu polongo kunaon teu digantungkeun, betul cak meong aing mah kapanggih ku aing najan kiai mararah nyerekanana meong paling cak meong bari nyilek ih kalebatan aing ongkoh kiai aing ge meong kalok nyerekanana RT acan aing kiai nyerekanana aing cak meong. Meong mangkan berkat batur ka teu doraka, tapi urang jelema ulah ngangkurkeun jeung meong berkat batur ulah meong mah pemajikan batur sabodo teuing meong ieu atuh kamu urang mah punya hati dicaritakeun ku Al-Qur'an, betul naon nu teu dicaritakeun di Al-Qur'an maka ya hirup ben hayang bahagia. Tuturkeun para fatwa ulama ulah jauh jeung Al-Qur'an da memang Al-Qur'an imamuna wa hukma imam urang serta hukum pikeun urang man hayang salamat bagja bahagia dunia akhir. Lamun nyaritakeun hirup ulah jauh-jauh 5 hurufna H I R U P, hakna man hayang bahagia hasanah dunia hasanah akhirat kudu sabarna hirup hakna dilala hadapilah semua kehidupan. Sahajal mana anu mampu menghadapi semua dalam kehidupan bakal bahagia hasanah dunia hasanah akhirat. Maksudna dalam hidup ini hidup anjeut teh nya pengunaheun lah hirup ieu jelas teu jauh tina ujian jeung rintangan dulur. Eueuh jalma nu diuji ku Allah, eueuh jalma nu teu manggih rintangan sakabeh makhluk manusia khususna jalma Islam nu hayang bahagia nu ngarepkeun salamat dunia akhirat moal jauh moal sepi tina ujian jeung rintangan. Masing-masing ujian masing-masing rintangan sanajan saindung bapa saimah hirupna dahar bareng ujian mah beda nu mantak kahirupan ge beda. Tetehna beunghar adina mah rada kurang beunghar, kadang tetehna bager adina pelit di belah juri padahal masa indung sabapa, betul kahirupan dibedakeun sebabna ujian ge moal sarua. Ujian kiai mah teu ujian kiai ujian santri moal teh kiai diuji ku Allah sesuai jeung ujian santri atuh moal karasaeun ku kiai. Ujian kiai moal datang ka santri atuh santri babak belur. Ujian RT moal panggih doang ujian abri jeung polisi atau RT moal kuateun. Ujian polisi atau pak polisi siap dan ditajongno siap dan jajal celemen RT dong diuji dong polisi ditecabokan asana eureun jadi RT, betul. Tapi ternyata ujian lain siksaan semata-mata jalan ku Allah rek diangkat derajat, maka lamun diangkat derajat ku Allah yakin mulia ilah hasanah di balik ujian. Maka menhayang panggih jeung bahagia dunia akhirat hirup kudu sabenerna hirup mampu menghadapi semua belenggu kehidupan teu jauh tina ujian jeung rintang. Cak haji rintangan sudah pasti ada, hadapilah semua dengan tabah juga dengan kebesaran jiwa. Teteh hirup ngaran kudukeun ieu mah karak mito hakalap geus pundung. Ujian ieu masing-masing komo lamun nyaritakeun rumah tangga kabeh rumah tangga hayang bahagia bener
Tapi moal panggih rumah tangga nu bahagia sakinah mawadah warahmah lamun teu mampu ujian dina rumah tangga bedik pangabadegna ujian dina rumah tangga mun dihitung asana ti dapur ka halaman asana pabalatak jasa ujian mun kurang-kurang sabar boro bahagia di rumah tangga ngeusan aya diuji ku Gusti Allah rumah tangga mitoha kasurupan teu eureun-eureun ngomongkeun minantu ayat ulah culak cilek bisik bali atuh aing mamumun lain ku hayang diberi teu hayang deui boga minantu doang pamajikan si Aa kunaon gitu atuh ya aing padahal mah pan meri indungna aing kamari di warung boro-boro dibalikeun ditanya ke hanteu tak ku minantu najis aing minantu horeng eta minantu ngadengeun keneh gubuk bae ceurik di teka luar-luar nyeri hate diomongkeun mito pan sabar hayang balik betul teh lain kakarak eta mitoha ngomongkeun keur kamari ge dicai ngomongkeun di pengajian ngomongkeun bahasan cenah minantu aing mah alabatan kelong telok ngaji lain sekali dua kali eta mitoha kasurupan ngomongkeun minan ulah pundung ulah hewa ujian anggap mitoha keur kasurupan kasupan setan salakina datang pamajikana ngagukuk bae cirik bae cak salakina kunaon henteu kunaon henteu kunaon henteu teu kunaon sia si teu kunaon si ceurik sedih mah sedih heuh kunaon sedih tak mah sorangan kunaon gitu atuh mah kabila-bila sekali dua kali ngomongkeun kami buku kami anak kena mau cenah bahasa cenah minantu dang kelong segala naon pan nyeri berkah hate aing cenah di warung babasan cenah bumbu ka minantu dang aing tidak tanyakeun mereka ditu ku sorangan anu sabar bae sabar kadi mitohana diuji ku Allah nguji minantu pamajikan kasupan setan diuji disalakina pamajikan kasupan setan di ujian salaki capek balik gawe ceurik pamajikan ngagorengkeun kolotna lamun kurang-kurang sabar urang kana narima teh sabar Waalaikumsalam yang datang ceng cek mana terus datang naon atuh eta si neng can Dimas ceurik bae cepangna can ngomong mah ngomong atuh ngomong naon ngomong naon horeng ge eta mitohana teh aya keneh setana atuh lain nanya bae nek memenangkeun lain mah menangkeun nek nanya bae kumaha kitu atuh dengekeun ku deng ari aceng anak saha cak indungna teh anak emak atuh anak emak laju dia gawe bisa gawe menang ijazah san nyakolakeun atuh emak dia sok kajian isok sabaraha duit 3,5 juta duitnya dikamanakeun dibijikeun ka pamajikan aing dibere henteu dibere sabaraha seutik atupan aing mah dia gajian 3,5 juta cak indungna aing mah dibere ku dia 100.000 kayak keur kamari pamajikan dia ka warung aing hendak meuli kangkung kahayang aing mah gampang mere mah mayarkeun atuh nanya-nanya ka aing juri atuh salakina mah ya salakina teh anakna teh kasupan setan ieu henteu polongo henteu atuh sadar narima cak salakin mah hampura si neng eta teh ahlak kula kesalahan kula hampura salahna si neng salah kula kurang ngadidik mah minta hampura heuh kuang dihampura bajaan ka pamanya gerapakan ka itu assalamualaikum datang panggih jeung emak panggih atuh jeung neng wajar mah ngomongkeun ge sorangan deui atuh panggih indung ulah kitu tanya-tanya heuh sorangan mah anakna memenangkan indung atau lain gitu tanya-tanya atau tanya ku sorangan anakna eta setan mungkin luhur eta salaki model kitu kasenep teh ukuran ditalak kurang kaman kurang sabar hadapilah semua dengan tabah juga dengan kebesaran jiwa sabar oh iya setan ternyata meureun anakna jeung incuna
anakna kaindung aing incuna ka pamajikan diuji ku Gusti. Aya nu diuji pamajikana cager, mitohana cager, salakina nu polongo. Nguseup ku kita nguseup. Menang tilo diomong ku mitoha teu ngajeding. Diomong ku pamajikan teu didenge. Senep tak kana hulu angen. Aya teu bosan nguseup. Oh, aya hampura wong kang nguseup. Ieu mangkola mangacaprak ngape kasurupan. Ngajeng sepentingnya ka mana panggihna nu penting mah cair balik. Nu nguseup aya salakina jaho ulah sok diulah-ulah. Lantaran diulah-ulah ge ngadon pipa seun antem sampai modar ame nguseup bae. Untung boga salaki nu nguseup mah. Hirup malam di dunia hayang neuleuh jalma sabar eta nu nguseup. Tang sabar jelema mah nu nguseup, bulu duglos moal pindah eta mah. Mangge guntilanak polisi berani nyaho teuing tak ada guntilanak seuri mah ngejar. Sa tembak kamu, naon nu ditembak, Pak? Kuntilanak moal teu ditembak. Nu nguseup kuntilanak alabasa. Oh. Bakal menang lok gede aing cenah ieu. Sabar, menang henteu, pindah henteu. Didinya bae, nu mantak nu nguseup eta ulah disalahkeun. Ibadahna gede, naon ibadahna? Nulungan lauk nu ti cikalekep. Man hayang di dunia adalah salaki nu sabar, etalah salaki nu nguseup. Halal-halal kenaon kang nguseup mah teruskeun. Ngeun kadang-kadang nu nguseup aya polongona. Kadang-kadang teu sakabeh nu nguseup polong, ngeun lolobana nu polongo. Aya nguseup nama teu nanaon halal ieu. Betul? Teu nanaon asal ulah nguseup bari judi. Ulah nguseup boga deungdeungeun. Ngeun kadang-kadang aya polongo kumaha polongona? Cenah aya nguseup judulna hayang menang lauk. Aya meuli lauk emas 3 kilo kal cebruskeun di ka empang, geus empang diuseupan di polongo henteu. Polongo henteu. Sanu polongo? Salaki teh nu nguseup. Cakulam aya judulnya lauk mah geus menang 3 kilo, geura balik ulah pase jeung pamajik. Sebab pamajikan muka kanyar duit habalik hayang menang du. Kakak nyar lauk balik hayang mawala. Atuh kunaon nyar lauk judulna geus menang lauk kali kaempangkeun diusupan benang kabeh hanteu. Polongo henteu. Nu kaduana kadang-kadang polongona nu nguseup dohor ge jojong bae. Asar oge jojong bae, magrib ge jojong ba. Tah eta polongona anu nguseup. Aya ngusupna mah atuh teu nanaon. Betul? Mudah-mudahan di dia manu ngusupna henteu polongo. Waktu dohor balik, waktu asar salat, waktu maghrib salat mag. Jadi rangkas mah di tempat pemancingan malam Jumat los malam Minggu mah komona nak maghrib lain ke masjid turun ke empang. Dirangkas di dia mah moal. Oh mentak kula ngomong kan deui halisna ka ciri. Aya nu diuji dina rumah tang lewat salakina polongo, salakina teu nyaho beas eueuh, teu nyaho pamajikan pusing sabodo bae. Teteh ulah marah. Nguseup dong jelema butuh kalakuan. Dalah di dapur eueuh beas, eueuh kej. Ulah. Mehna boga kahayang lamun teteh marah, mehna marah ieu rumah tangga retak. Engeusan. Atuh Ustad, model kieu rumah tangga atuh capek kana teh balangsak, atuh komo teu boga salaki. Nyakeureun buka salaki balangsak teteh komo teu buka salaki mikir dong. Betul. Nu nguseup teruskeun sampai modar ka kang nguseup bae. Aya nu diuji salakina soleh, pamajikanna solehah, mitohana beugeur, anakna polongo. Tita salat hese, tita ngaji jawabna engke, isuk sampai sore teu kaur ku ngomehap. Aya anak saha? Teteh anak ngopong eta, teteh sabar. Hei ngaji. Aya dia anak jurig. Cak aing salat. Lain anak jurig. Anak kakak. Anak teteh deui irungna jadong kakak pesek. Sadar pendoa hauk doang emak. Jurig mah hauk doang emak eueuh. Pan ge doang jurig, masalah doang jurig kumaha indung jeung bapa anak mah.
budak 3 tahun ngomeh HP coba di mana HP-na. Betul. Wajar anak-anak kita ngaji hese teu ngomeh HP. Wajar anak ieu sok hese teu ngomeh HP. Pan indungna ge hudang hees. Lain ngadiakeun nanya ka salakitna ngopi moal, hudang hees nanyakeun, "Bapak, HP mah mana? Casan mamah mana?" Wajar anak nage kacandu kana HP, indungna teh juna HP. Masak TikTokan. Salaki muriang dipoto. Pak status. Lain diubaran pakai status. Salembur nyahun sak kecamatan salakina geuring nyarande bae. Ujian ti Allah ngabadeg jas. Mantak hirup menhayang urang bahagia. Hasanah dunia, hasanah akhirat sing mampu ieu hirup apapun yang dihadapi sadar, sabar bari taat ka Allah Subhanahu. Sabar hadapi semuanya dengan ketegaran jiwa. Sabab ulah jauh-jauh contoh jalma boga anakna sakola ti kelas 1 sampai kelas 6 aya ujian eueuh. Men eueuh ujian moal aya kakak kelas. Tapi najan ujian ulah harap hayang naik kelas men teu mampu nghareupan ujian. Betul? Teh eta ujian teh diangkat darajat. Urang masali uji teu kuat atuh ngendong. Balangsak saumur hirup. Harakna buka usaha diharuan ku mitoha pundung pindah ka Jakarta. Di Jakarta benang ku satu lepe putus asa nguseup atuh balangsak saumur hirup. Sing teger. Hirup ini kita penuh ujian dan rintangan, saudara, penuh perjuangan, betul? Lamun hirup hayang hasanah dunia, hayang hasanah akhirat, sing tegar ngaharupan belenggu kehidupan semua makhluk hidup diuji ku Allah. Man hirup mung panggih jeung ujian aya 2. Hiji ka kamenta paeh bae ka pangeran. Jelema geus paeh manusia ngaranna geus mod moal panggih jeung ujian. Lamun Allah nguji keneh kanu paeh ka bina-bina. Ustad, paeh mah atuh siap pamajikan ka karek ka madeno keneh kemenjenak kenceng karek boga anak 2. Laju tapi mung ujian aya hiji dika. Lamun kakak paeh embung, mangih ujian embung minta edan bae ka pangeran. Jalma edan mah bebas pulsa teu diuji ku pangeran. Bisik teu percaya nu edan bebas tina ujian, aya teu urang dineuleuh teu nyorang nu edan dikerok. Aku nanya. Aya teu nu edan dikerok? Nu edan asup angin aya teu? Padahal mata nu edan hees jarang. Mangke baju hanteu hees ge di jalan bener. Calana ge bolong kadang-kadang kanjut ka mana Kak? Tapi telok asup angin. Nu asup angin mah emak. Bapak make jaket, make lepis asup angin. Nu edan mah telok asup angin acan. Mangka lamun bapak embung manggih ujian, Ustaz aing mah ieu hirup kos kieu bae teu kuat model kieu bae diuji. Laju payah tunjan sia. Laju minta edan bae Gusti. Kula mah teu kuat ieu manggih ujian model kieu kula hayang minta edan bae 10 tahuneun bae Gusti. Salamet geus. Eta mah cenah edan embung. Paeh teu hayang. Atuh daek teu daek kudu daek sanggup teu sanggup kudu sanggup mampu menghadapi semua ujian dan rintangan ti Allah Subhanahu. Ulah pernah dianggap siksa, ulah boga sangka Allah es la yanamu wa la yashu. Allah mah teh henteu poho, nu hees mah nu poho mah urang. Eta cenah ujian, lain teu naek tina ujian, atuh urang bae teu bisa naek tina ujian anu mantak kieu bae. Ngaji bae, kos kieu bae atuh balangsak bae. Muludan aya bae, rajaban panghareupan. Bantuan geura balik tinggal ngecebe dong non hesena sih teruskeun ulang. Rajaban aya bae muludan panghareupan unggal minggu pangajian kasalaki kos kitu ayo we na no no deung no nyo rajaban aya bae muludan panghareupan unggal minggu pangajian jeung tatangga pasea aya ulah muludan aya bae rajaban panghareupan unggal minggu pangajian
ka istri mah ngabohong aya nah itu ulah hehe kesini kita mau ngaji bukan mau hehe. Can ngantuk encan. Waktu lah kan kalau kieu di sini. Buka 2. Saenggeusna huruf H aya I, harti I dilala menghirup hayang hasanah dunia, hayang hasanah akhirat. Jadilah orang yang bijak, selalu ikhlas dalam segala muamalah. Salat ikhlas. Ulah kana mito kakak. Mangka ieu nu salat ulah mentang-mentang tukang salat. Ustad, najan ustad, ulah ustadeun ka ustad. Dalil ustad dijamin ka surga eueuh. Kiai, hoak cai ge sarua ngabadeg ke nu ngarebak neraka. Nu kumaha? Aya eta nu nema DP. Kiai ge ngabadeg ceramah sampai jam 2, salat subuh mah jam 7. Atuh kiai ge ngarebak dah. Ulah kiaion ulah RT bae diserekanan kiai ge omong naon salahna bener. Surga mah eueuh jeung kiai, eueuh jeung ulama. Can puguh kiai ta surga, can puguh ustad ta surga. Nu salat, nu ngaji, can puguh ka surga. Komo ustad lain, kiai lain. Salat kilo, no ka mana kakak? Ka sawah menghirup. Paehna ka sawah bae. Sing ikhlas ngajina sing ikhlas salatna sing ikhlas kom ieu ngaji ki lamun cenah teu ikhlas ya Allah Gusti mana tos kahujanan mana berkat teu kabagean sendal teu puguh kapanggih di mana sabeula ieu ngaji lamun teu ikhlas luar biasa rugina makolot betul mata sing ikhlas ngajina sing komong urusan salaki sing ikhlas lamun orang hirup serba ikhlas maka hirup orang bakal pangjung kehidupan manusia beneran hasanah di duniana hasanah di akhiratna. Ustad naon sih ngaran ikhlas? Ikhlas teh hiji kalimat yang mudah diucapkan namun sulit untuk dilaksanakan. Terkadang pagi kita ikhlas, sore kurang diingetkeun. Betul? Ngaran ikhlas tinggal cak Imam Ghazali wada'an la taridu bi ta'atin illa taqarruba min ilahi kadil ula. Ngaran ikhlas teh urang teu aya panangguhan eueuh harapan teu boga tujuan migawe naon bae kajaba boga hiji pangharapan hayang panggijeng karidon Allah subhanahu dina rumah tangga hayang hasanah hayang baik pak ngaran hasanah dunia termasuk min jumlatil hasanah dunia boga pamajikan teu cerewet termasuk hasanah dunia boga salaki tepolongo ih non terlihat salaki polongo duitnya paeh henteu mere duit henteu betul mah kamari muharram menang sumbangan rangga pamajikan kakak kana rangga langsung bos salaki nanti dibere karena tekan ulangan iya Allah ternyata ieu hirup teh perlu keikhlasan komo dina rumah tangga cak ayat man amila sholihan min dzakari wa unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Ternyata ingin jadi orang yang sukses, hayang bahagia, hayang selamat dunia akhirat mulia. Ayat 2 cak Al-Quran hiji amanu hiji amila sholiha migawe amal soleh penuh dengan keikhlasan nu kadua iman ka Allah cukup ijazah teu kasupkeun sawah teu kasupkeun duit teu kasupkeun teu jamin bahagia jelma loba duit. Cak urang kakak mansugih mah segala ge bisa cak saha boga duit kakak 2 karung nyeri huntu ulah pira-pira masa Allah kang minum es teu bisa. Betul? Can puguh nu boga loba duitna ka bahagia can puguh deuleu ka rumah sakit. Di rumah sakit jelema loba duit
jalma bararong har cak mata urang mobilna pajero saminggu di rumah sakit kah hayang nginum ge ngap teh mending urang balang sakit urang boga hutang 20.000 boga duit 10.000 cager daundang ledis jengkol ngorak beak daging kotok mah komo cager betul bahagia dengan ya Allah mah jalma sugih cak urang bahagia meureun imahna tingkat tua mobil mewah jasa ai dahar undur-undur pan bengek atuh maning kurang boga hutang 2 juta atuh sedang dengan miliaran lieur duitna loba hutangna gede maning urang boga duit urang mah 1 juta hutang 600.000 sedang duit tengah jamin bahagia nu jamin bahagia hiji amanu iman ka Allah 2 amila solihah beramal soleh termasuk min jumlatil amal soleh bakal mawa bahagia dunia akhiratna khususna dina rumah tangga lobakeun amal soleh nu ikhlas ngurusan salaki teh nu ikhlas mina kumaha ikhlasna salaki na kupolong ngobrol atuh hayang gede jasa men ngopi teu meunang eueuh kana ngaroku beuki nyar duit teu bisa balang dahar kudu ngeunah adat gede duit leutik senab ustad sabar ujian rumah tangga teu bisa nyar duit salaki aya di sisi Allah anu pikeun jalan bahagia izin ku mak wasilah jalan kamulian amal solihah pakai amal soleh siuman deh tarangna ngahapus dosa mah teu dibere duit tapi dosa mah leungit ih sakali nyium pan mah eta cenah ge dosa 70 tahun merulung ih rigeus lamun dua kieu mah 140 tahun dosa dihampura tibatan berduit unggal poe mararah unggal poe laju paeh ka neraka mah sakali nyium mah 70 tahun dosa merulung dua kali mah 170 talamun paeh harita tos nyium salaki ikhlas ridho ka surga mah non sebabna kakarak 50 tahun diampura dosa 140 tahun loba bahagia mah loba jasa pahala tibatan umur betul asal langsung paeh atuh geus mah kieu mah potongan kieu mah bermasalah kabeh ieu kudu langsung paeh ai teu langsung paeh mah najan mah nyokcok jul tapi mantep paeh asana hese ka kaju ka surga hese najis we bawa eta hajar aswad panjagi suk nyaran nah anak ngopi atuh nyiar sorangan dong di mah deung-deungon bae eueuh deui hajar aswadna mantak model kos mama laki man hayang ka surga terus nyium langsung modar kuduna dengein pandi urang nyaritakeun hirup hayang bahagi ternyata jalan bahagia hiji iman ke Allah 2 amilah solihah ternyata min jumlati amil soleh dina rumah tangga pokona eta teh amal soleh jeung salaki eta teh amal soleh pahala urang malaman ikhlas ridho tadi ge hirup kudu ikhlas ngarendeng sare jeung salaki najan teu ditoel teu ditanya ku salaki emma ikhlas ngarendeng jeung salaki pahala ti Allah masara jeung geus hees dihijir di ditu dihijir Ismail di Baitullah alhamdulillah hijir Ismail teh di ditu najan mah bisa ka Mekah kuari mah di pager teu bisa mah hees dihijir Ismail najan bisa halayak urang Arab. Oh ulah coba hees na pahala teh mantak mendiet deuleu salaki hees gancang baturan ikhlas jalan ka surga emak eta bisik mah subuh-subuh teh hirup deui paeh dipayang ku malaikat langsung dibawa ku hudhud ieu mah asana paeh dibawa ku bungaok mah ai kitu atuh boro-boro maturan salaki geus dehem nginum kang nginum lain hayangan nginum jam 1 paeh asana ku bungaok nu kitu salaki ngadeukeut anak naon ngadeukeut kolot-kolot atuh lain cenah tiris atuh tiris bae aratan hareudang sanajan pamajikan hajian setahun sekali
ngaji unggal poe salat teu tinggaleun mun diajak hes ku salaki basana hareud ararat geus kol sakitu ge sedeng jeung tiktokan dina rakama kitu kumaha moal kahalang ku maca Quran moal kahalang ku hajian satahun sakali nu ngahalang tina siksa nu kawasa pikeun pamajikan ngaranna adalah ridho nu ngaran jadi salak mantak ridho salaki bakal mampu nurunkeun ridho Allah subhanahu murkana salaki bakal ngadatangkeun murkana Gusti Allah subhanahu nekees ikhlas ya hirup manfaatkeun sangkan menang ridho Gusti deketan salak ulahna ditoel diajak ngomong teu ditoel teu diajak mun emah hayang hasanah dunya hasanah akhirat hirup rumah tangga bahagia kasalaki nekees ulah nungguan ditoel mun bisa mah nawaran dengekeun ulah hes kei mahal ieu lamun dibayar mun bisa mah nawaran kasalaki kakak ulam tos ngejo cara rape ujupan ngaji ka nyaon pan kakak ge hadir ieu urang jam hiji di ditu keneh kurang mulat nak hit hesti heula bae kula mah nya kakak mah sebel kumaha teh cenah kakak bisik lilir kakak butuh ka kula balikeun mek kula bukan rasan ieu moal cicing bae atuh jalin gebog pira aku salah geus naik jojong nu edan mun bisa mah kakak ndak itu dengein hayang hasanah dunia tadi ku amal soleh termasuk amal soleh menawarkan diri ka salaki saha awewe namun ikhlas ridho nawarkan awakna ngajak sare ka salaki najan sak salakina embungeun kakak endok cak salaki tuduk pahala emak dicatat Allah sareng ngalaksanakeun emak ngaberangkatkeun haji kata tanggal dijamin kumaha segalana betapa besar pahala Gusti Allah lamun hirup mah ikhlas ngawula ka salaki hayang menang ridho Gusti sagede nawaran ka salaki ngomong kitu doang kakak ndak itu doang teu hese kudu ka Mekah mah kuari mah 295 juta ka Mekah plus nungguan genep tahun umroh ge mahal kuari mah sab 12 poe 35 juta nikmat nah mau ngalui na mau nga aya mah ngayang ngahayal tidak bisa naik ojek online saudara kaditu kudu naik kapal nyawa taruhanana mun ngebeldu kapal jadi kuin urang oh gagabah teu kudu ka Mekah kakak ndak cak salakina tuduk pahala emak tetep dicatat Allah laksana emak geus ngaberangkatkeun haji kata tangga mah dijamin segala kumaha betapa besar mun cak salakina unggal kita tadi ge nungguan sia eta mah hajian jadi jeung teteh segala nawaran doang ndak moal ieu dengekeun ngaji bae tapakan dengekeun nekees nawaran ka salaki pahalana gede jas lamun salakina hadir ya untung non sia mah teu inget kitu doang non dia hees keur ngaji kumaha lamun salakina teu hadir atuh bejaan teteh bejaan ngan sing kade nawaranana bahasana nu ngeunah kadengena tingkahna nu ngeunah kadeuleuna pakaianna nu mantak marangsang kadeuleuna nu sopan ngomongna lalahunan lemah lembut mun biasa pakaianana sering dibejakeun ku kula dina mimbar anu carang leuwih tinu carang menjerna hideung ngagelemeng ka dieu hideung ngomongna nu sopan ngeunah kadeuleuna kakak endek bejakeun ka salakinya anu eueuh salakina hai kakak pulang ngamari keur peuting keur peuting naon atuh keur peuting kula pan ngaji pan kakak mah ngaji ya laju eta kiai tirangka si haji horeng abayan cenah kita lamun pamajikan nawaran kasale gede ganjaranana nawaran atuh nawaran heuh nawaran atuh nawaran pamajikan kasal heuh nawaran naon cak salakin atuh pan kami pamajikan sorangan
sorangan salaki kami gitu pan kasal sorangan lain ai sorangan di mana ai ngomong kami kasalaki aya kami malobaan kami ya pamajikan sorangan dengekeun aing mah capek ngomong salaki telok ngaji ku polongo pamajikan salaki telok ngaji Pak lamun cak si haji ge tirangkas lamun kami ya pamajikan nawaran ka sorangan eta pahalana sarua jeung ngabarangkatkeun hajian kata tanggal dijamin cenah ge urang pahala gede tanya gede amat tuh gede jasa tapi yang bingung keneh cak salakina jadi nawaran naon astagfirullahaladzim kolot-kolot ku teu ngarti atuh nawaran naon aku nawaran ka Mas nawaran nawaran wik-wiw atuh ngomong wik-wiw kitu salaki polongo ieu nu tadi teh meureun ti mitoha ti anakna karak pindah ka bapana aing kudu ngarti tah wik-wiw kitu ngomong mes-mes nya tah lamun kula pamajikan ieu nawaran ka sorangan salaki kami sorangan nawaran mesmew ieu pahala kami lamun ikhlas cak si haji terang kas doang ngalaksanakeun ngaberangkatkeun tatangga hajian dijamin ku urang atuh wah atuh cak salakina poin kaharti atuh aing kaharti mah hendak moal ka mana atuh hendak moal hendak ai moal atuh eta mah lain nawaran cakula ge bahasana nu ngeunah laju gayana nu bener pakaianana nu kabitaeun kakak hendak gitu nok moal hendak ai moal dasar ka make lejing keneh disingsatkeun kieu sukuna gede alabatan salakina mana kurapan molotot nok moal hendak ai moal atuh sanu daek cak salakina moal meureun atuh sawan batur eta moal jadi amal soleh tah nyarek kanan kan ka Kang Musi najan kula salakina najis ngejatuh lagi nya hidung monyong teh seutik molotot matana nak moal aing menjarekeun enak ai moal lain kitu nawarana kakak hendak gitu ari hayang ulah waheng ke kieu geus penting kieu teu waheng ge tiis aing geura kieu aing mah ceramah kade 2 kali mau edan asana cenah hayang hasanah dunia dibejakeun kalau hahehe atuh naon nu dicaritakeun ge sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin lamun urang hayang bahagia dunia sareng akhiratna urang kudu bisa takwa ka Allah Azza wa Jalla sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi anu katilu lamun hayang hasanah dunia hasanah akhirat aya dina kalimat hirup hartina eta urang kudu rumasa hirup men bahagia sing rumasa nu susah rumasa susah ulah putus asa nu beunghar sing rumasa ulah sombong ku kabeungharanana ternyata men sadar anget kana kandungan isi ayat Al-Qur'an manusia nu susah bin kismin nu bahagia bin sugih ternyata semata-mata sadayana ujian ti Allah subhanahu nu belangsak bin kismin diuji hirupna ku Allah lewat kamiskinana duit teu gablek hutang loba salaki polongo anak belegu diuji ku Allah lewat kasusahna dur be salat dohor wah
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kejo can asa, gas bea, duit teboga, nu nagih aya, kira-kira urang ngahulang mararah apa salat. Diuji ku Allah kabalak. Aya nu diuji ku lewat kasugihan sing sadar, sing rumasa. Kasugihan teh lain Indonesia mah titipan ti Gusti. Ulah sombong nu beunghar, ulah sombong nu boga pangkat bapak saya tembak kamu. Jangan, Pak. Jangan sombong. Jabatan hanyalah titipan. Kebahagiaan, kekayaan titipan, suatu saat akan dipinta pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu. Sing rumasa nu sugih, hai nu sugih ulah sombong. Komun balangsak hideung kemet hirup deui. Yang berpangkat jangan sombong dengan pangkatnya, manfaatkeun pangkatna disik jideak jabatanana, boga tapak hade amal soleh keur waktu ngajabat, pan geus ngajabat mah geus isin marentana mangpung keur ngajabat. Nu sugih mangpung keur serba aya, muludan tanggung, rajaban tanggung, ulah ieu mah nu sugih urunan 200.000 saeureung jeung rangdak. Entonto acanda ge 150.000 hadir jelema nanti. Nu sugih sing rumasa mun hayang bahagia nu hirup di dunia jeung di akhirat teh sing rumasa, ieu hirup teh semata-mata ujian, sajaba ujian titipan ti Gusti Allah. Harta, kakayaan, kasusahan semata-mata ujian ti Allah Subhanahu. Nu miskin ulah putus asa mentang-mentang miskin ninggalkeun ibadah, eueuh alasan kamiskinan teu ninggalkeun ibadah. Nu sugih teu eueuh alasan kun leuwih syukur tibatan nu balangsak, ibadahna sing leuwih getol dibere leuwih ti manusia anu sanesna. Ieu mah kadang-kadang teu syukur ka Allah. Nu sugih kupur boga sugihana batur mah salat magrib. Hayya 'alas shalah. Geus magrib hayya 'alas shalah, kalah mau mobil kesetip. Nu paling boloon nu ngumbahna. Nu boga mobil mendingan Pajero ka, ieu nu ngumbahna 15.000. Sa mobil salat magrib kita mun pae disetip jadi bebongkong. Yang miskin jangan bersedih dan jangan sesali diri. Yang kaya janganlah bangga dan jangan busungkan dada. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Katanya kahatri tuh dengein. Derajat manusia di sisi Tuhannya hanya karena takwanya. Cak Allah, inna akramakum indallahi atqakum. Manusia yang mulia di hadapan Allah ternyata lain luhur jabatanana, lain ngabedeug sawahna, lain loba duitna, luhur taatna ka Allah Subhanahu. Lanjut, moal kasinggung, moal marah, muedan keur ngaji marara. Puting kieu. Tagol putingnya sampai subuhnya, teteh sampai subuh kalau balik ke deui. Atuh teteh nu hajat saruana, nu papatuhan anu ngejo, acara-acara teteh sampai subuh waja. Ulah mantu aja. Datang sama ge geus jam 8 sedih nyangkung jam 12 medan, anya tuh lah henteu. Gerak karangkas, ka usah disiksa ukula teh geng. Atuh kula tos acara tos dohor ngaji berangkat ke SMA, jam 5 salat asar kula, jam 5 berangkat ka di tengah 5 berangkat datang kadi kula jam 8. Akhirnya kelemik jam 12 kan lapar merente. Aku ini manusia. Ustadz juga punya bohong haji. Lamun ieu urang ikhlas, rumasa bakal panggih jeung hirup bahagi. Oh eta nyanyi omak kaharti, baheula mah nyanyi ulah ngaji nyanyi kaharti. Di mata Allah yang mulia adalah yang paling takwa. Kaharti tuh. Cak tuang qasidah. Suku Sunda, suku Jawa, bangsa Belanda, Indonesia,
kulit putih, kulit hitam, itulah adalah sama di mata Allah. Yang mulia adalah yang paling takwa. Sakitu doang nyanyina baheula maka harti aya ayatna inna akramakum indallah atqakum. Manusia nu mulia di hadapan Allah adalah anu luhur taatna ka Allah subhanahu. Tadi deuleu warna kulitna hideung na hejo na hau na jebrag sukuna sabodo teuing kaharti nyanyina. Laju joget nage kaharti makolot isin kana kerudung. Sakit itu doang. Coba joget nu nyanyi nu kuari. Oh, ulah salah. Pakaian anak kaharti ditutup di luhur ka handap mun teu bae maka cadar. Kadeuleu sakit dong bermuslim betul. Nyanyi kuari pakaian aja teu kaharti boga adi dipake tetehna. Salana pendek sakieu ulahna kami ngora kene. Aki-aki ge heuraseun. Nu leuwih ripuh kami. Najis be kami leuwih ripuh. Nak turun make samping bisika deuleuh heuraseunana teu ngadeuleup dihuraseun nembongan emu kitu dibikeun henteu dengein teteh boga nangka teh beja ka datang aing mamuti rangkas menang nangka abis jasa cak tetangga mana ih mau libere doraka teteh eta nangka lain aurat ieu nembongkeun aurat dibikeun henteu ditembong-tembong pan pisareukseun atau polisi geki atau sebenarnya matulin tahayangan atau polisi ge heuraseun dak teu kaharti jogetna teu kaharti tacan kahuana lagi nyanyina teu kaharti dengekeun nyanyina siapa yang mau menghuni gedung tua sanu dahekeun coba juri kan aja pugu kemana atau kemana coba nyanyi na teu kaharti pakaian teu kaharti joget kaharti baheula boro nyanyi boro ku ngaji kahar mantak wajar dahir zaman loba tuntunan jadi tontonan loba tontonan jadi tuntunan naon sababna jalma lieur ari hareup hayang bahagia tapi teu nyaho kana jalan hirup naon sababna teu ngaji ternyata lamun hirup hayang hasanah dunia hayang hasanah akhirat kudu rumasa ulah deung-deungan tatangga boro batur indung bapak boga anak teu rumasa jengkel teu sareuk-seuk teu anak sabar rumasa urang ge hooknya najan ieu anak rintik hideung anak laja lain anak cikur anak laja anak cikur anak raja mah henteu peseh laju eueuh nu hau anak emat anu salajengna gancang caritan alon hirup hayang hasanah dunia hayang hasanah akhirat sanggeusna rumasa aya hirup teh mun hayang bahagia kudu usaha kudu upaya komo di dunia hirup di dunia perlu don ulah papanatikan ulama nu balangsak tinggali guru urang mase urang buya urang di mana ulama nu balangsak almarhum almarhum Cilongoknan balangsak henteu tinggali buya Ciomas naon balangsak henteu Hena Sare balangsak henteu nu balangsak mah hayang duit 200.000 keluar kesang buya mah kieu amplop kuat di luar karung ulah mana enggak eueuh nu balangsak daek upaya ngan sing kade upaya menhayang hasanah dunia ulah salah upayana cakangjeuh imal di dunia ka annaka ta'isu abadan wa mal li akhiratika ka annaka tamutu godan mun di dunia hayang bahagia kudu boga dunia ulah belangsak ustad ulah magan kos kitu dunia mah moal dibawa paeh betul mang ngun lamun hirup panjang umur di dunia sering teu boga dunia sering teu boga duit asa tereh paeh betul boro hirup jalma paeh perlu dunia
Ari eta nyolakeun di amplopan oleh dunia duit. Lamun lu amplopan, maaf na ngomong najan Ustad asana semet na aya bae. Komo budak santri mah. Cak Ustad, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapunten kasar jamaah jenazah. Ieu sakumaha biasa terus kamu kurang sadayana jalmi teu gaduh disuhunkeun ikhlas sareng ridho. Cak santri itu kurang beneran. Di jalan sebagian santri modal-modal ting teu bawa duit mah. Tahlil ge hulap. Boro santri mustatan ge mah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Aku doang. Rokok acan. Eta ngeun 33 bolo atakoh ngeun 33 sakali tahlil. Henteu 100 putaran. Lamun boga dunia kepat 150 samsu. Santri barang dahar waduh kok sugih ieu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Santri Allah, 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 Allah. Udah tahlil lagi, sugih nu paehna. 150 kali 7 kadola Kak, nak 900 kali tahlil. Allah, Allah santri skieu ngedukung ka ustaz. Allah, Allah. Alabatan dicolongok pokona. Nu paeh perlu dunia komo nu hirup. Ieu mah hirup teh rek usaha ngusep ge embung balongok. Paeh bengos. Moal hasanah di duniana gampang di akhirat mah. Atuh senang-senang di dunia mah kolotnya. Ieu mah di dunia balangsak imah ge bocor. Hutang baduk. Ih kana hulu koyok kot opat di unggal poe ganti koyok. Dengan mah ganti emas unggal poe dan ganti koyok. Upaya dong usaha. Kebat kudu kebat, tapi ulah ukur kebat nyar dunia. Cakna teh mali dunia ka annaka ta'izu abadan man hayang bahagia dunia siaran dunia ka masrik ka magrib mangga ka kalek anak dagang anak tani silahkan ngan sing kade ulah salah upaya tapi wa'mal li akhiratika ka annaka tamutu godan men nyar duit semangat ulah leuwih kalah semangat urang sol urang ibad ngaji sumang, salat sumang, nyar duit semang, kaharak mah panggih sababna insyaallah kan hasanah dunia, hasanah akhirat. Semangat nyar dunia, letoy kan akhirat. Ulah ngomong hayang hasanah akhirat. Henteu hasanah dunia, teu hasanah akhirat. Meureun letoy duniana, letoy akhiratna. Boro-boro kakak paeh hirup ge dicari kanan bae ku pamajikan, paeh dikubur ge moal asana. Macem-macem. Rumasa upaya sanges hirup daek upaya ka ngan kade upaya na ulah ngabeakeun waktu tepuguh ku Allah di panawalahuna alaikum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Anak pamajikan adalah amanah ti Allah. Pamajikan paraban pakaian ngan yang parab nang pakaian illa ma'ataha sesuai yang saparikeun kalau ulah bebeakan rumah henteu nanaonan dohor henteu nanaonan atuh kumaha na mobil ge bisa mengkol meur asetiran motor gaya areman meureun ka waktu dohor mah salat waktu asar eureun ngabelan anak pamajikan najan sugih urang modar bahagia urang ulaika humul khasirun 3 jutaan tak karak be lanjut jahonya kunaon sih teu balik apa isin lewatna lamun urang kebat nyaran dunia tapi salat teu daek kana ngaji teu peduli bakal termasuk min jumlatin ulaika humul khasirun. Jaga rugi urang ka bayangin imah urang tingkat tua mobil urang mewah jasa anak urang bahagia jasa pamajikan ti doang onta Mekah beheng cipluk awak kuru beheng panjang sampai lintuh pamajikan make emas ranggem menang kakak usah tapi berusahana kakak ninggal sholat tinggal ngaji modar kakak yakin aja kakak bagus jasa dunia kalau loba moal diampihan ku pamajikan cak pamajikan Pak Usman bila hati guru nanya musir ulah tadi urang mah dikubur imah mewah ditinggalkan mobil mewah jasa borobana boro pelekna berat nawana kane bogeh teu diserapkeun ka kakak
sugan mawa kanebo henteu segala aya di imah boro-boro mawa segala harta nu aya di imah sendok teu dibere ku pamajikan mana imah bagus anyar spring bed teu spray putih nyoi teh kakak pae pan cenah ge can 40 poe mah eta roh kakak molotot bae nu pamajikan pengen kakak pae pamajikan yang cerikan kakak sampai 7 puting punten ulah ka bangga nyarikan kakak asli mangan sapeting ku bingung can panggih jalan genep poe sampai 7 poe pamajikan cerik yakin lain yang cerikan kakak cerik sedih nu tahlil pilihun kabeh goreng kabeh mulu dulu 40 poe lewati masa idah wafat kawin imah bagus kakak diusir ku pamajikan kakak jeung saking sedang teh anyar pajar dipaka ku pamajikan kakak ke Bandung jeung salakina nu anyar enggon anu sakitu empuk leuwih ti empuk dipake hees ku pamajikan kakak nu demplon teh jeung salakina nu anyar saha salakina nu anyar baturan kakang museup teh naon teh sanep kana hulu angan mikir pamajikan moal ngilu mobil kanebo ge moal mawa komo pelek mah gede teuing pamajikan kawin deui anak boro-boro geus paeh kebel di kuburan karak asup ka masjid eta anak polongo anak kakak mah alabatan kakak lain nyolateun nyekel payung kieu bae aju minantu parah polongona kalah nyekelan nampan amplop kieu bae dang-dangan kitu hai ulah nurutan ustad mah almarhum baheula kos kitu anaknya amplop minantuna nyekelan payung nyolatkeun ti heula di imah memeh ka masjid polongo ieu mah nyolatkeun di imah henteu datang ka masjid kalah kieu bae minantuna nyekelan payung kieu anakna nyekelan nampan di amplop teu nyolatkeun ya tam sakitu kadul keneh jasad komo geus dikubur mikir dong naon nu dibelaan pula dengein badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa anak istri tercinta tak sudi lagi bersama secepatnya jasad dipendam karena tak lagi dibutuhkan diri yang dulu dipuja kini bangke tak berguna ngagoye kakak sorangan ka pamajikan kawin di jeung batur kakak teh anu sok teu polisi teh ngilu terakhir hirup pekna ternyata sing pasrah wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh manusia nu pasrah sumah ditawakal ka Allah siang jeung wengina ulah sin balangsak ulah sin kurang penghargaan ulah sin kakurangan kadaharan ulah sin kurang pakaian dijamin ku Gusti deuleu kiai urang deuleu guru urang ya nu nyata mah teu kudu jauh-jauh guru urang pimpinan pondok di Allah ya imah melkipan imah udah di sorga ieu teh yo dagang kangkung ge henteu nyana santri mah lain mere duit bereun nyatu ke dapur kiai oh pisugen pamane santri eueuh tapi jeung para seimana bagus maneh tibatan mah ngarokok oh ulah tilu bungkus sapoe mil rokona be kalikeun kumaha ngahutang tilok meuli tilok aik pamere meureun me pamer ulah ngomong meureun kakana sana mere ngahutang kudu mere betul ngawarung diomong ku pamajikan rokok beko sorangan bae cenah kami mah belanja ustad mah atuh meureun ieu dibere ieu ulah ngomong meureun ieu dibere naksana hebat keneh nu mere dibere tibatan nu meuli mah budak leutik bisaeun betul eta ustad encan ulama sagede ustad sagede ke dijamin boro di akhirat di dunia keneh kadeuleu mun ngariung model kieu berkat lain di dirangkasna beureum kabeh kiai mah RT hideung di dunia keneh geus dipilih ku Allah hirupna dimuliakeun usaha teh boga mobil di mana coba teu nyerikan huluna pikiran laju anak nacak mah mah reuyak dalapan usaha teh di pondok kabeh di mana ngirimanana nyawa henteu emak boga anak dua loksun masang koyo
capek mikir anak tilunya kereuneuh deui salaki nguseup bae kiai ojang pusing imahna bagus mobil boga di pamajikan kiai mah rata-rata bagur galulis da remplon milik diatur ku Allah kula macan manggi nyorang kiai pamajikan goreng can nyorang mati teu usah diri cakula mah sedang pamajikan sakitu mah dibawa karangkas mah asana lamun teu dianteur bener nu teu ngaji ulah ngomong Ustad nyanyawanan di kami mah cenah dibelah ditu tuh lewat pokok haji aya cenah ustad pamajikanna goreng ulah ngomong ustad eta mah nasibna bae keur goreng ulah nyalahkeun ustad eta ustad eta bae mah keur menang coba ti pangeran dijamin ku Gusti Allah maka yu manuang hasanah dunia hayang hasanah hiji sing mampu menghadapi belenggu semua kehidupan sing ikhlas sing rumasa pena pasrah ka Allah sanggeus sedek upaya insya akan bahagia lamun bahagia dunia akhirat termasuk min jumlah takwa ialah sasaran utama orang al jannah sebab jak Allah al jannah dat lil muttaqin Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.